tahun dan dimujung tepang dan serang acara matu dengan enteng bang beberahman menjaya separa kanca badan rastun hanca dengan muka tindak serius nambung judulnya biliat kebawa ajal yudeme karangan koswara ainan incak bagian kati lukuluh hiji. Cinta ukur bobogoan jadi mudah melit ya para wargi. Cina itu ya mah orang teraskin sukma cina malah ayo hiji tempat. Kur disiksa gitu para wargi sedama gak orang teraskin. Sari tate menuju di intip kuni imas orang teraskin para wargi. Kedemin judulnya nyata Beriat Kabawa Ajal. Ini imas nunga bandungan eta kejadian lain dari luas sinan. Tapi manih nata can ingkah di tempat paling tipanan. Malihanana rek ngalalajuan kumaha kajadian usah terusna. Dan perlu manihana rek nulungan ka sukma. Manihana kajumpai batan tumis panelaan sukma nu jadi panitan hati. Beduruh panengkut buduh. Haritate para mitra. Cetuk tekad mengimah sungutkin impianu ke alaman kumanihana ayun. Jadi bina mimpi si horeng hei. Mimpi lagi bina mimpi kini. Imas harita dina hatena bari nukna penutup manco kadiri sukma nukura bulan guling nyuhurin durukan sini bunga bebel. Kan sukma, mugi akan sini kiat. Mugi akan salawasna emut kajat anu maha kawasa. Kanut kalain elinta gusti maha suci Allah subhanahu wa ta'ala. Ia abdikan salawasna bakal nelaan kadiri akan. Nga tebuh tidiri akan, kan sukma. Sama atuh sanyana ngebakin akan dugi ke akan aya di alam siluman. Saha ngalantarankeun akan geuri kembali di alam siluman atana pi kapalai akan maksud akan ngalira akan sumping ka ieu tempat. Tah sukma sanaos kumaha abdi teu ngarepkeun pikeun akan geuri patalukan bangsa siluman ngagugu kana sagala kahayaan bangsa siluman kan. Komo lamun teu ama akan baik jadi purah nyokotan jelema bangsa manusia. Ikin bikinin kadiyo, ikin sebakinin kadiyo. Abdi mah tinggi diinankan, mugi-mugi keimanan akan ulah bade olam. Ulah unggut kalinduan, ulah gedag keamanan. Ulah bade kaelahkin kupangaruh bangsa setan siluman. Kan sukma, iya abdi. Hayat tetebih di akan, kebenaran umput adin bunyi. Teka tempohin kubut ahejo, tin kupapatih. Kan sukma. Ini lumengis kami nyerian di hati ini imas sumumat kami dari panutan. Supaya bukti hari panukir dipanggang luhur-luhurkan. Bari terus bilang guling ngajani itu katerpokun imas. Kaayang supaya bangun itu aral subaha. Bangun itu mamprak tumamah. Tumampi kena takdir ti gusti kadar timan tena. Tengah rasulaku kaayang muka ajadianu kealaman ayun. Katerpoku imas raga raja buta hejo salila. Nungguan papatihna terus ngedeketan palabah durukan. Antara manehna jeung sukma geus deket, haok menta ka sukma sora menit tarik mireh. Sora gelap para witra sadaya, sora mitin saleor ka unggal madham. Menyeru-menyeru mani bandel ngejago.
Atun suanaon anu kata raja buta siluman. Ayuna mamanya ngawulah nyongot gada nunggeno. Mulai bisa enggak anina. Sungguh nomboro manusia. Mampu ongen di dana bunjimat anu gandelah hingga da rujak molo. Dengan wane awaknya anjur. Mungguna zamannya anika narima edah jinsya. Mula reng lumanya nu. Naha meningi si janggo endangganya. Andawa meninggalu gagawiyahi. Antong ngebaomong si asiluman. Ayo kami geragada gerancurkan awak kami. Lantaran aja misitsa kumage kami muarek umut kalinduan mual geda keanginan dulu. Tetep bakal dina pamadegan. Kami muarek bilu kabangsa siluman. Muarek talu kabangsa siluman. Kurang ajar siap. Ngajar manusia siap. Urang ngamuk. Kurang ajar siap. Ngajar manusia kurang asem siap. Lainai amak kenana jeng kehelinana keur eta raja siluman buta ejo. Pangna kitu sabab sukma tetela paguh dina pamadegan. Estuning teu bisa ditawar-tawar deui, teu bisa diongget-ongget deui sanya. Keur kitu kurunyung patih datang bari manggul gada si Rujak Polo. Tetela pohara gedena eta jimat gada Rujak Polo. Naha Kanjeng Ratu? Kumaha mongona agina ngurayak janaku. Minca hijumma. Miwamuru zina anjur nemi ngajani bebebek. Zina aja nemasi bagi agina gene. Miwamuru ulalo bagi mijinan waktu dulu. Unik semangat namun penitan si Supa. Kusina keluar hila tina sini dirukan kelanu. Benar, sina galuar hula, jok nganjang galuar gunggu aniga, bani. Teloba omong dei harita kipatih ngampurkin ka Sukma. Gap lengan Sukma ditawak terus ngebedoa sina kaluar tina luhur luhurun durukan. Sakali newak babaryeuna keur meni siga mawa kapuk sakitu. Sukma, ayeuna mah geus aya di luar durukan. Bungan maneh mantamu dulu. Tengah guguk kana kepala Kanjeng Ratu. Bangka anika kukula bakal disiksa ku irga dari Rujak Polo. Batu ancur gunung uru. Atus sagara saat malah lamun digebungkan kana laut oge laut tangpu kaserot saina. Kuk itu nampikir helasin gantipu anika Sukma. Nah mending ancur. Mending payah ayunnya atau mending taluk dulu. Bari nekelan lingin. Lingin Sukma kulingin kenca. Hari kata para mitra sadaya sedengkin lingin katuhu masih kena nyekel gada tia. Patih buta timanya ka Sukma. Susu ganang be Sukma bisa kena diolo, bisa sien. Tapi kermu Sukma mangsa hari tak tegedag bulu salamar. Teginir tesien aja diancam saku mahabirat na'ogu. Manihna kajirna bo raga ancur. Kajir nyawa ningalkin kurungan batan kudu tunuk jeng taluk kabangsa siluman. Kalayan tiling dudung ulu kakeun tenang taya karing rampok Sukma ngomong. Pati siluman. Kir aing kajeng teuing modar teu panasaran. Batan kudu jadi patalukan anika. Hayo geura moyong. Geura gebug montong asa-asa. Geura gunakeun gada para bica colek apute. Ka aing sagera ngajar. Sajeroni ngomong Sukma bari teu peperekat sagala. Bakating kukuhu jeung amak teu taya babandinganna. Jadi mana itu sieun sia ku paeh deuleu? Suapa itu bisa dipikaayang, teu meunang dipikaembu. Siluman sia. Nangtukeun pati hurupna kuring, lain anjeun tapi mantena zat Allah nu Maha Kawasa. Aduh, sia teu ngomong kitu panas kaing. Sukma dengekeun. Ieu mah bisi bae anika panasaran. Yeuh mun anika taluk, anika bisa bebas aya di alam manusia. Ngan bedana anika kudu daek jadi patalukan. Sakitu. Tapi nunahna anika pan bisa panggil jeung Nimas, bisa panggil jeung Giratna Sari, bisa panggil jeung Inung Bapa,
Tidak, lamun ayeuna Andika terus jadi korban gada. Geus eueuh waktu keur Andika taluk atawa ampun-ampunan. Lantaran sakali ngagebuk, Andika bakal ancur jadi lebu. Andika bakal gedeng-gepeng di PPT. Geus mulai pupuyeunana, sok mikir sing antem si Sukma. Cepati Siluman. Satekah polah mengaruhan ka Sukma sangkan Sukma jadi patalukan manehanana. Pengarah engke di alam manusia Sukma bisa nyebarkeun paham Siluman. Pikeun ngepanang jalma-jalma nu hayang untung tina ente. Tapi lain ge Sukma lamun pamadeganan teu pagi. Lamun pikiranana gancang robah. Pamadegan kuring mah bisa robahna jadi olok kumaha ge. Mau jadi pangaruhan kumaha bae ge Siluman. Ayo geura laksanakeun ancaman ti Andika. Jadi mun kitu maneh geus luas ikhlas kana sakal salamet bae. Geus ikhlas kana raga meureunnya. Bener. Lantaran kuring teu rima sasalah. Sok ayeuna mah. Kuring siap ngaripan him sing sakur kajadian nu tumiba di tempat. Ayeuna geus siap sia. Awak sia dihancurkeun ku gadang jak polo deui. Lagi sadia rek rujak cuka, rujak polo, rek rujak kesemak ya naon sok sia. Sapa menta, teu dulu bapa menta kula mah dua rupa. Mun Andika rek ngalaksanakeunana mangka Andika bener-bener gagah sakti, bener-bener Siluman pinunjul. Sabalikna mun Andika teu nyaho, teu bisa nyaosan kana kahayang kula mangsa bohong. Mangka bohong Andika bangsa Siluman gagah. Bohong Andika disebut Siluman sakti. Mun kanyataanana ukur sesebutan wungkul, ukur agul lah wungkul, majar gagah sakti luhur ilmu teh, ewek kebecus ya orang itu. Nuntung ngacap ruksya. Kurang ajar. Sebutkan naon syaratmu bakal dipentak usia dulu. Buru-buru sebutkan, montong ngadaguan aing amek sih, ha? Menimburi abun celik etepati Siluman ngomong bakal tingku ngarasa amek. Pedah omongan Sukma karasa pumaneh nama tak nyentung. Karena hati-hati si orang gening Siluman. Soknya rasa tegena hati, juri hati. Namun luka peram terus nanti mendayung sekedar sawangan atau dongeng. Siluman juri hati, aduh. Kewa serius saja para mitra sadaya. Siluman patah hati. Dongeng judul enggak ya. Ah, nyen jalanan anjar ah, enggak ya. Pengarangnya kasih ke suara. Siluman patah hati judul. Orang jiwa enggak orang keras gitu. Kacipta weh, wajiluan patah hati urna. Kalayan ayam jen tenang pok Sukma nerangkin isi hati manehna. Nuku manehna disebut pasaratan kirkipati buta hejotea. Dua rupa nuku Andika kudu dilaksanakan. Gaiji, sebutkan kakaula sahanunita Andika kudu mawa kakaula kadio. Gancang jawab. Muka dua nanaon. Pati Siluman buta muncer. Samaneh kami nerangkin pasaratan nuka dua. Bejakin hula saha nunitah ka Raja Andika jeng ka Andika pikin maling kami ke imah kami ke lemur ke ulur. Pun Andika jes ngebejakin eta pananya kami ke kaiji. Mangsa syarat muka dua, mikaiku kami bakal dibejakin. Tapi mana ikulu janggi ya? Lamun dua rupa syarat dipenta ku Andika ku kami kes dijawab, maka Andika ku dibek jadi patalukan. Kunaha? Mangka ewe tu naha lah. Isi kudu pukul hera segala pagi atu. Kudu beres segala-galana. Kudu papaitan dina hari mah. Besoklah, sanggup. Menitahkah kami mawa Andika daya lian nyatana seorang di alam benghar? Merubah klibuk loba lauk. Pokona benghar ngadadak benghar ladang munyung karaja kula. Lantaran waktu manehna kudu mikir bada, Andika nu dicokot lantaran panuduhan manehna memang kaan kudu Andika. Kari-kari, bahasa raja kula nyamur jadi nyimas, kegegeruan ka Andika, ku Andika ditembalan. Pada hari tata puting. Hahaha, napi ka Andika dibawa kadir. Gerwada, ngarah kabungharan ke jalmo kitama. Tug ngarah ka ayam iya negara Siluman, anggar tentrem, tuh bancang pakebu. Andika ujian wada adeli. Masa helah. Satu para mitra sadaya jalmi ya. Anu menyung kabuta hejau ke para wargi sadaya. Aduh, mangga urang keras ki menyupang di sana mangga. Menyupang barawan di sana mangga. Ngaso heula ngaso ngaso.
dengan beja. Yang mana napangna datang ke itu tempat disebakin ku jalma benghar. Tiga bergerasa bikin manusia, anu jalma. Ayam untung kini enteng dari tega ngorbankan batu retuhir tuwa lahir. Bener memang kuring basa puting hari tangga dengan suara awalnya di buruan. Nyebut ngeran kuring, kuring di teang, nadis nyebutkan imas takar datang ke Bandung. Rekman yang kuring. Ritang keluar usaha saha, seterusnya ayah kareta ditariku kuda belang usah opat-opat. Tapi kak kuring hari tadi paksa kurung minu si orang dibawa ke dia. Kurang ajar. Gancang bejakin sahaja lemana nunggu sekinakakin ke kamu. Juragan Arnasik ngeran nama. Juragan Arnasik? Juragan Arnasik kurang mana nih? Sukuan ngekepun. Nyak itu dengi imas para mitra nyaksian eta kaayaan najan dina alam impian. Sarua manah dengi ngekebeg bakating kuruwas. Nabat aku rujung omongan awawe anu ngadat tangan puting tadi panyebutkin ngeran Ki Arnas. Ni imas ngebandungan eta kajadian jeng ngadenge kana omongan papatih buta hegu. Nabai ngejeri terus nyampurkin ka eta papatih bari terus ngebedol atau ngarbut sukma. Kuanehna seterusnya dibawa kabur. Tapi manehna sadar yang tapa gawean teh pohara goreng. Apanan aina manehna keur ngintip kana kalakuan jeung kana pagawean eta papatih buta. Yeuh hayang nyaho kana kajadian saterusna ngeunaan dirina sukma. Jabati eta naha Arnasik urang mana nu geus nyebakeun atawa ngawadalkeun sukma teh atuh. Naha Ki Arnasik urang bawakan randu atawa Ki Arnasik sejen deui. Dina harti lain urang babakan randu. Jabati eta hayang nyaho di kana sarat-sarat Ki Sukma nu kadua. Ngaminta naon sukma teh? Kitu kagaliwa taha teh Nyi Imas dina alam impian. Nu karanapan ku manehna dina peuting ieu. Alatan manehna sare pohara tiberan. Di sejen pihak papati buta hejo geus pok ngomong deui. Maneh hayang nyaho urang mana-manana sukma? Ubuh wae hayang nyaho mah ngarah kuring yakin pati. Teu naon-naon ku kula dibejakeun. Tapi omat anika ulah ngajakeun tindakan naon-naon. Ulah yang meleskan diri atau hulangkan katugena. Komo lamun nepi ka nyieun kakerasan. Sabab kula jeung raja kula tangtu bakal mantuan Ki Arnasi. Wairna anika bakal leuwih parna cilaka. Kaharti teh omongan kami, ha? Kaharti Ki Pati Siluman. Dengekeun ku anika. Ki Arnasi nu beunghar Allah tan munyung. Nyatana Ki Arnasi nu pamatuhanna di lembur bawakan randu beuleuh. Tersangka. Sukma sakitu bariti kekereka. Memuka amak pengeluh babandingan anak. Kitu nuka tempo kuning imas dina alam impian. Ayuna banyak. Naon salat duka dua ti Andika Sukma. Kira-kira na Andika bakal daik ngalaksana ke dana. Cik Sukma anur malik tumanya. Nah maki malik tumanya Sukma. Lantaran lamun Andika mau daik ngalaksana ke dana. Uhartina na jangan kukula di bejakun ke. Ula bakal ngalaksanakeun asal anika bener-bener taluk. Sua taluk jeung teuna taligus dibejakeun sama kuangke barin oge. Nu penting ayeuna anika kudu janji bakal ngalaksanakeunna. Ayeuna ka kaula rek nanya. Anika bakal ngalaksanakeun atawa moal? Tentu bakal ngalaksanakeun sok sebutkeun. Pangnyokotkeun saurang istri pikeun pibaturan kuring di dieu. Saha? Jemurang mana deui? Samaneh sukma nerangkeun ngaranana jeung padumukanna si awewe nu kudu dicokot ku bangsa siluman buta hejo. Nyi Imasna bandungan eta kaayaan di alam impian asa nyata. Jajan ku ngadak-ngadak teratung, hate ngadak-ngadak tina sarbelak asa tipuguh rarasaan. Lainna naon, ngarasa panasaran kana kekecapan sukma. Naha saha atuh awewena bua-bua dirina pribadi? Kitu galecokna para mitra hate Imas. Ari keur nyaksian kajadian eta ti kaangan. Narana Imas padumukanna di Bandung. Tapi lamun teu salah imprengan kuring aina keur aya di lembur kuring di imah kuring bici ulur. Leur dibentar gelap keur Nyi Imas barang ngadenge kekecapan sukma. Nyata pisan geuning manehanna tapi deui. Manehna make aya rasa atoh sagala. Sabab manehna bisa marengan sukma bakal silih belaan teu saenyana. Kan sukma teu sanggih geuningan akan. Tahai bisa dengan ku abdi, mana kan? Abdi masa dia jarangan akan balik ke hoyong nama abdi. Ayna kena nyampirkan ke akan. Mening di emot dey bila awan akibatnya. Kena sinanya nak abdi ke bumi akan. Kita cek terentas hati Nyi Imas mangsa harita.
Keur anteng di imas di ayun amin, ku impian nu matak maruingkak bulu puno. Impian nu pinuh ku kajadian pikasieun dadak sakala. Imas lilir tina sarena, palna kitu burna sora bedug di masjid. Kadengnya pohara tarikna nepi ka geus ngabalukarkeun imas. Kudang saharita keneh. Gek diuk mina sisi tempat sare bari hatena ngajereng. Kesan kata yang nasib kasutnya kain tegeningan mimpi mimpi nepi kasir impian yang ngalibatkan kasutnya ayah kau keburu lilir nah eta impian ternyata kitu ka ayam sabenernya yang ayah kasutnya ayah diitu di alam siluman buta hejo bari disiksa ku bangsa siluman atau sekadar impian kemang nasare tapi mun sekadar impian biasa maka disabit-sabit perkara ngaranti arnasi yang orang babakan rambut. Yang makanya hingun yang ayin ayah di dunia. Najan kumah angke beran, ayin mereka pungan ki arnasi kurang babakan rambut. Saya ngayakin kin nyahutin namanya nangis ngawadalkin kan syukma. Isi ke akhirna, isi ke akhirna kin ahrek sol subuhila. Imas gesat gesut kacai mani bebersih terus wudu prak sholat subuh husu. Nasehela para wargi sadaya, nasehela nasehela. Si rumang sangi imas ngajak kabahdira. Yen maneh narek nanyang ka Ki Arnasik teh, maksudna mah aya ngayakinkeun nyahanteuna Ki Arnasik nyebakeun sukma. Kacurigaan nu kahiji pedah kungsi kedal ucap mangsa ti heula yen Ki Arnasik henteu ditedunan maksudna. Beutah macul ka Bahdira. Tapi ku Bahdira teh ditedunan lantaran Bahdira keur ateu ngarinah awak. Nepi ka bakat ku amek Ki Arnasik nyeba tempataan. Lipataan sagala ka Bahdira. Kadua hayang ngakurkeun jeung impian ka alaman ku Nyi Imas tadi peuting. Najan kitu Nyi Imas geus janji dina hatena manehna ku jalan rek ka sarerencepan
Salantip-lantip nak malah rek malibir ngarah teu negrak-negrak teuing langsung kana tujuan nu pokok. Malapah gedang. Lah dira teu loba omong, manehna daekeun diajak ku Nyi Imas. Najan kitu amu emeh mapok depok deui ngawawadianan ka Bah Dira jeung ka Nyi Imas. Supaya ulah nepi ka nyeun peta kalakuan matak ku geunah ka Ki Arnas. Tapi kakara gerek jeung ini cebul ayeuna datang. Lamun Nyi Imas mati apal kanu anyar datang hari tate. Tapi keur Bah Dira jeung amu emeh leuwih ti apal. Malahan nepohara wawuheunana. Gancang semah nu anyar datang ku amu emeh jeung ku Bah Dira di aku diajak ka jero. Kalayan sopeah naker. Someah naker sakumaha ilahar di pilemburan. Lamun ngaku ka semah pohara someahna, pohara dareh dehna bari lain sakadar pupulasan. Aih aden, yuh. Mangal ini ya. Mangal ini nen. Ayah, ngali rawai nen deh. Cuk Bah Dira ka eta semah tetela saurang mojang mencerang ses aden nen habunten. Mengapa? Salongkrong Nyi Mojang ngajak sasalaman ka Bah Dira terus ka amu eme. Amu dama, pangis tau bager gening te sarang tuang raka, eta uang rama kali tuang ibu nene. Itu abdi ngalira amu. Nyi Imas gawena ngahulang lantaran kacanyahu. Saha nu sabenerna mah semah jeung aya perlu naon. Tahuna datang ka dina najan kitu lamun milih kana kaayaan Bah Dira jeung amu eme. Kitu kaayaanana katara lamun Nyi Mojang teh leuwih tiwawuh jeung tetela pohara akrabna katempona jeung Bah Dira katut amu eme. Nyi Imas gareret harita teh ka amu eme. Kabeneran amu eme keur parangaliuk ka manehanana kawas mere isara. Mungkin silih wanuh pinding eta Nyi Mojang nu anyar pinanih jeung Nyi Imas. Nyi Mojang haritanya mah ge hatena ngarasa heran. Kuayang di imah Bah Dira aya Mojang gulis. Najan kitu lamun manehna inget basanya baka Bandung kamari iu. Kakara manehna inget yang tangtu eta Mojang teh nyata Mojang urang Bandung. Nuhayangin kasuk. Apa nanti hula manehna ge jeung bibi-bibi. Nepungan ka Nyi Imas dan Imas nagus ka Sumedang. Nanyang ka Bah Dira ka amu emeh cenah dilemur ci urur teh. Gancang ngacarita ku Bah Dira ditepungkeun atawa dikenalkeun. Ngajaga besi aya sangkaan nu teu pararugi. Dan syarinya panggil ieu Nyi Imas di Bandung. Aya mah mun aneh jatapun anak di Bandung Nyi Imas wastana na panggil ngiran ini. Amu emeh geus di bejaan mah gancang ngenalkeun eta dua mojang. Kemudian asa di bejaan maksudnya. Salongkrong Nyi Imas ngasongkeun leungeun ka Nyi Sari maksud rek sasalaman. Tapi kalayan teu disangka-sangka tiangana dampaleun Nyi Imas ku Nyi Sari teu ditampanan. Alur dikepeskeun bari jeung jejebris ku rawuh. Cik Nyi Sari jebi. Sakuruna mah nyeri hate keur Nyi Imas para wargi, tapi hal eta kumanehna disideum dina hatena. Ngingetkeun yen manehna rumah saeuweuh ka gorengan. Jabati kitu ngingetkeun yen manehna aya di dinya teh nyatana apankeur nyemah. Kelenyu imut, tului nyarita ngagalindeng. Teh sari teh aki tu iya teh, mana tu kalabat teh teh? Sebalau aini. Cik Bah Dira. Bah Dira, cik Nyi Sari. Bah Dira jeng amu emeh lain deh ngerasa ruwasinana. Kuhayana eta kajadian para wargi pang-pang na soknyan ayah. Soksian ayah kajadian naon-naon, humatak na bahaya kuin ka eta dua monyak. Tapi bingung kudu kumaha nyieun atawa nangtukeun sikep. Kitu bingung kieu bingung sok sieun kumaha. Ari rek nyarita terus terantang. Duh aya nu kasigeung. Utamina mah keur Nyi Sari da kitu geuning milih ka ayaanana. Sikepna bangun cuceum pohara ka Nyi Imas. Lila-lila amu emeh teu burung mangih jalan. Pok nyarita leuleuy ka Nyi Sari. Di piwarangku tuang rama kali tuang ibu panginten neneh sumping teh. Mun ayo atuh dilebat. Mana? Ngebut mana tapi ini rumah itu. Si Ganu Haryam rek unggah ka tepas imah. Panon terus nyurelang bari mengandung kacucin pohara ka Nyi Imas. Si Gana teh si Ganu hayang nyurui bulit-bulit gaya anana para wargi. Nyi Imas sadar yen lamun manih nabi lalila ayat diu. Ayuna bari ayah Nyi Sari baris disangal dua lukarkin kurang hadi. Lantaran karasa kumaneh na ye Nyi Sari nyewaun. Jentir sepun kadirina, kabeneran di apanan manehna, rek ini, kukituna terubah pamolah terus ngajak ini kabah dia. Abah kumapun ulang wios ayu nawe abah, wios teh sari mapan ayah amu. Oh, mumun, mumun, mangga, mangga, jening, mangga.
Hayat Bahdira ka amu emeh jeung Kanyi Sari okna. Manehna bisi beurang teuing abah bade ieu nyerangan Lanjeng Dimas. Sajabi teh eta beurang teuing bising teu kasabak deui. Nya mangga atuh ngan ulah lami-lami teuing ngeneneng ditulah nya. Pamunu atuh katara para mitra Bahdira nyarita rek ieu. Nyatan kumaha nyadining? Urusan geus beres mah tangtu bakal gagancangan mulang. Hamun jadi kandung nilainya. Abah bayar kepriwegian luar sekejap. Bahdira sasadu Kanyi Sari. Mari angkat abah teh. Kalau semayang yakin Sari make pumanya kitu sagala. Mumu neneng ngom sekejap ayah kepriwegian ju. Sarang saha angkat nak lah. Talete Nyi Sari kawas nucan nyaho padahal tadi diapan. Jeng Nyi Imas mengajak ini teh ke Bahdira. Jadi pasti ini teh jeng Nyi Imas. Bade dua anu ai neneng sareng ieu sareng Neng Imas jeung antos anu ai da moal ami ju. Mun bade sareng ieu nu namina Neng Imas, ngajang kota nu geulis, mun mangga atuh bah. Mun sing ngemasih maksad kalayan ulah laminya da abdi ge priyogi ka abah. Moal neneng moal ami abah ge. Reng sapamitan. Kanyi Sari jeung ka amu emeh beral bae Bahdira jeung Neng Imas ari. Rek nepungan Ki Arnasi. Jalma kasohor benghar jaman harita numangkuk di lembur babakan randu. Nasohila para mitra ngase. Kanyi Sari sanggis tinggi mas jeung Bahdira ari ditu. Kakara manehna daekeun di aku diajak ka jero imah ku amu emeh. Sabada dariuk di patengahan imah pok amu emeh tumani. Neneng mani asara weuwas amu makasumpingan ku neneng teh. Aya kapriyogian naon atuh pamna neneng sumping banget ieu? Amengane amu maksud mah sono ka abah sareng ka amu acang teu ngalayat ka sepuh. Kedua perkawisna yang terang ngaratan perkawis Kang Sukma. Menulitos ewartosna kita ambu menuju jantan uninga weh. Kokna nyiratna Sari nerangkin pemaksudan manehna. Pangnamang sa'iungan yang nepungan ke ambu em. Kalintangan hun kenana ambu tebereh parantos dirayan gunung geli. Sereg-reg serang tenangkan hati ambu. Najan aina ambu pisah jeng mau jadi anak. Apa jauh jeng sukma. Namun ku ayana neneng kersa sumping pohara ngerasa bagjana. Baja nutaya papadana. Katara paroman amu emeh ngerasa atuh bea remarahman. Barangna dengan kecap-kecap Nyi Sari nyebutkeun ngalayad atawa sono. Tangna nepungkeun ayeuna. Nepungan ayeuna tapi paroman amu emeh ngagambarkeun kabungah jeung kabagja teh. Ngan sakada sakudeung nyaker. Lantaran seterusnya katara riuk beungeut amu emeh kawas nganung kabingung. Lulu katunggara pangna kitu ras inget kana carita Nyi Sari. Cenah saja badan tisono hayang panggi oge hayang nyaho lalatan perkara sukma. Namun lah nyaita tu neneng pohar hanya kana pohara matak tugan tunggarana keur amu.
Margi perkara sukma telepon masih kena poe kentung nepi ka ayeuna teu acan aya laratan-laratan anak acan ini. Amu emeh tu terus terang. Mun ayeuna panganyi Imas jumbah dira arimit tajalian. Nalungti ka ayam ki arnasik nu kaimpikeun ku Nyi Imas. Atawa teu nyebutkeun mun sukma eueuh teh bua disebakeun ku ki arnasik. Kasebut jalma pangbeungharna di lembur babakan wae. Hiratna sari ngelupung ku sebuah kabingung. Jeung nalangsa barangna dengan keterangan ti Amu Emi. Ah sukma di mana atuh ayeuna Akang teh nya? Kumaha nu asih nu karanapan ku Akang? Di abdi Kang Sukma sang sono deui. Segerupna sari cirik di kanyinyirian ngagambarkeun hate nu kalalebaan ku Sukma. Najan can pernah panggih tapi lantaran geus nempel foto di kamar Yanti. Nyata geuning kaset ngaran Sukma. Matak pantes nyanyi sari langsung bogoh kari-kari geuningana Sukma becak. Can nariung deui can kapanggih deui laratanan. Tapi sing sabar sareng sing tawakal we neneng ambuge. Sedih nama na taku nalangsa nu pohara ku ayana pisah sareng janten anak tos laminater. Namun galah dikumaha da kieu kanyataanana urang aya ngalintang ti ukur tiasa nenda kana maha kawasa. Mugi-mugi Sukma sing tiasa ngariung deui sareng urang di dieu. Kaya naon rupi nu dicita-cita ku salira neneng sing tinekana. Kalayan lancar, taya gangguan naon-naon, taya halangan naon-naon. Amu emeh napatahan kadi sari maksudna mah supaya teu muluwut bingung teu. Waktos nasep. Kuy kadi heula para mitra carios nyambung judulna Duriat Sabawa Ajal. Mang Jaya sapara kancan haturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengna. Langkung sahur bahet sare, tina mangdongeng kenyi dongeng kira menjemakin hapun menekah suku. Mana atu sapu nyere pegat simpai paturai patepang doi wilujeng kantung bae permenis.